Mitra sadaya, kumahadara Mang sadayana. Alhamdulillah Mang Jaya aya hibar panggu ati para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari. Dongeng nu judi hanca ku Mang Jaya carios nyambung nyata duriat kabawa ajal. Duriat kabawa ajal ieu para mitra karangan Koswara kitu. Dina seri Marakayangan. Atuh para mitra sadaya tina judul nage sakumanu digamarkeun kumaha kamari ku Mang Jaya parantos. Duh kumaha bawa cenah itu dongeng da kitu. Mangga urang teraskeun hanca dongengna para mitra ieu teh carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal karangan Koswara dina bagian katilu. Sadaya dongeng parantos dugi kanalika nyanti harita teh lebetnya di susulan kumang emed kumargi di bumi aya tamu dupi tamu eta si oreng uana ua Subrata jeung ua Patimah kitu ua Titim atuh duka Titim Patimah sanes ieu mah para mitra ua Patimah ibu Titim sanes tuk sanes sinen sanes ibu Titim Patimah hongka pungkul duh sinen kahot perwargi. Ieu mah ua Titim cenah para mitra sadaya mangga urang teraskeun. Torojol Bupati mah jeung Pa Subrata kalaluar nyampeurkeun Bu Mimi jeung Yanti. Ngarasa keseleun pedah can araya asu, padulah nyampeurkeun ka gigireun Yanti. Geura munjungan salam ka ua tu Yan, ceuk Padula. Teuleuh, meni tamah geulis wae anak ua. Meni geuni ieu aduh, ua teh ngantosan hidep ti tadi Nyai. Ini dapat negara datang, geus datang. Oh, bawa wate kadieunya. Kamari ya buldan, nu kadieu teh depungan hidap. Paingan buldan kabung bulengan, muni herang agencelang hiye geuning anak wate. Solongkrong Yanti munjungan salam ka Bupati mah. Wadamang. Alhamdulillah, Nyai. Syukur hidap sehat katempona mah ku ua geuning Nyai. Pangesto ua. Pada lesot sasalaman jeng Bupati mah terus Yanti sasalaman jeng Pa Subrata. Wadama. Alhamdulillah cager Nyai. Yura kajero atu kajero. Mangga. Bering arasup ka tengah imah guk gek dariuk. Dina urutna tadi sedeng Yanti madiuk ngajajar jeng inung bapana dina korsi panjang. Yanti di tengah dihapit kuduaan yang harapan Bupati mah jeng Pa Subrata. Yanti ngeluk tungku tewasa pikeun manehna padu teteup jeung uana. Najan diteger-teger oge keukeuh para mitra dirina ngarasa asa boga dosa. Dosa pohara ku ayana dirina. Ti heula geus nolak ka cintana Cep Buldan. Dina hatena Yanti ngagerentes kieu. Moal boha bakal nyarekan geura ka aing ua pamaget sareng ua istri teh. Eta di Mang Emed aya kitunya ngabohong ka aing. Nyebutkeun teu nyaho saha-sahana. Kanyataan mah geuning aya sepuh Cep Buldan nyatana jadi ua. Sing tenang Kang Sukma, sanaos kumaha kacinta abdi mung kanggo Kang Sukma nyalira. Tapi lamunan Yanti teu kapapanjangan. Lantaran kadenge Bu Mimi harita nyarita dariana keur ka dirina. Nyai anak ibu ngahaja,
saurna uah hidup teh ka dieu teh nya tebih-tebih di Bandung. Taya sanes sajang alongo ka hideup. Tah kitu anak king saurna teh sajabina teh ngalaya teh palain ngarengsekeun pasualan hidup jeung kaayaan hidup. Maksud apa? Dipayun pan ka dieu aya cebul dan. Mhm. Tayeuna oge pangna uah hidup ka dieu aya pakuat pakaitna sareng cebul dan. Jentre pan harita cepudan aya maksud mandiri sejang ajak ngahiji laki rabi ka hideup. Sangam abdi mah perkawis ka jantan anu parantos ka langkung teu kada diungkit-ungkit deui. Ret nyanti ka bapana terus ka indungna. Ret sakeudeung ka bupati mah jeung ka pasubrata. Luk tungkul deui bari pokna neruskeun omonganna. Pasualan anu parantos rengse mugi hubungan ka kulawargaan antawis uah istri kali uah pamaget sareng abdi. Ulah dipakuat pakaitkeun sareng urusan cinta. Ngarahuh opatan jalma harita, ngarahuh lambat semunu eungap. Pangpangna keur ibu Fatimah jeung pasubrata, asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan lain bobohongan. Bu Mimi jeung padulah ge kitu sasat asa diwiwirang kunu jadi anak. Teu sangka nu jadi anak bakal nyarita pohara peureusna. Nyai, abdi Bu. Sanaos kumaha anak king, harapan ibu mah kali apa ngaharepkeun sangkan hidup nampi ka cintana Cep Buldan. Nampi panglamarna Cep Buldan. Nya, geulis dajan kumaha yakin hirup urang bakal senang. Bakal aya dina kabagjaan sagisa upama Nyai daek ngahiji jeung Cep Buldan. Uah hidup ngahapunten kana kalepatan Nyai margi teh ti payu nyebatkeun alim ditikah ku Cep Buldan. Teu naon-naon saurna nu parantos mah. Mung ayeuna ngaharepkeun sangkan hidup nampi kana panglamar uah hidup. Nu seja masih nikeun hubungan hidup sareng Cep Buldan. Tak kitu anak king, pamaksudan uah hidup oge. Nusanya tanama sasat sejang ajait hidup sangkan pinangi sareng kabagjaan dina ngoning hirup rumah tangga Nyai. Padulah jeng Bu Mimi silih selang nyarita mangaruhan nu jadi anak. Sangkan ayeuna daek narima ka cinta Cep Buldan, daek narima panglamar pasubrata jeng Bu Fatimah. Ngabandungan carita anu jadi adi jeng salaki. Bu Fatimah pohara panujuna. Manehna taya eureuna ungut-ungutan nyakitu de pasubrata. Samanehna oge gede harepan yen ayeuna mah Yanti bakal lea hatena, bakal daek narima pamaksudan manehanana. Ibu, kumaha Nyai? Apa? Cing, kumaha Nyai, kumaha? Kua istri. Kumaha teh agelis, anak ua. Sok atuh geura nyarios sing tetelanya. Nyangarah ua nu jauh-jauh ti Bandung ka dieu teh, henteu lantung tamuh laku teu luntang tanpa sejak itu. Paroman Bu Fatimah biar marah mae gede harepan. Teu ua, mugi kahartos kumanah ua. Istri naon nu bade disangemkeun ku abdi saterasna. Ngeunaan kaayaan abdi, ngeunaan sikep abdi Kakang Buldan. Tatagna keur nyaritana Neng Yanti kumpul deui pangacianana ayeuna. Kua, terutami ua pamebet. Cing, kumaha, cing aya naon anak ua aya naon. Pasubrata oge dina nemalanana estu di barung ku pangharepan. Anu harepan endah. Pasubrata pohara panujuna mun laksana tema anakna kawin ka Yanti. Lantaran katempo dina rupa kana pamulu jeung tata titi. Yanti estu eueuh cawadeunana. Kaputusan ti abdi mah teu tiasa diganggu gugat. Moal tiasa ditawis deui. Kumaha kitu Nyai? Kumaha anak king? Padulah jeung Bu Mimi caruringha. Pasubrata jeung Bu Fatimah deg-degan jaba ngagebeg di para mitra. Tetep alim ditikahkeun sareng Kang Buldan teh. Yanti? Padulah jeung Bu Mimi nyarita setengah nunga gorowok. Bari molotot ka Yanti tapi Yanti anggur malas neuteup ka indung bapana. Sedengkeun pasubrata jeung Bu Fatimah teu lemek teu nyare. Duanana leuleus satulang sandi asa kapupul bayu. Tungtungna amak kapegung ngagidir nu aya huntu ka kerot. Nyai sing karunya ka kerot ieu. Era ieu era ku uah hideup. Jabati kitu hawatos di ka Cep Buldan. Pancana saur Cep Buldan kajian teboga pamajikan batan tilaksanakan Nyai. Cek Bu Mimi bari tutunyu ka Nyi Yanti keuleunakeur kanu jadi anak. Yeuh,
ulah ngerakeun pira ngahiji pira kawin naon hesena. Cing kurang kumaha kaayaan Cep Buldan, sepuhna masih kene dulur urang, jalmi beunghar reaketan reaketon boga mobil ge seueur. Nyai, jabat Cep Buldan teh kasep bageur boga kalunguhan jeneng. Cing rek milih nu kumaha deui. Padulah setengah nganaha-naha kanu jadi anak. Sanaos kumaha kaputusan abdi mah panceng. Moal oleng najan aya pada muntangan. Moal rubuh najan pada ngadorongkeun. Sakali alim tetep alim abdi mah. Bupati mah nulila jempe anak kirewek nyarita. Tarik naker. Kayanti nyarita bari jeung ece geler sagala dan nyarita bari nangtu. Yanti? Diasih itu dipikanya, dipikade deh. Teh batah tu dah mulang tarima, rek disenangkan, ngadon nolak, rek dijajakan, ngadon merek gegel. Naon sabab nama kita bogoh ke anak wate, naon? Wah mugi ulah benuh ke abdi. Pangna abdi tu bogoh mati bogoh we. Dah soal kacinta mah, jeung kaasih masanes kedah disaruh disaurkan. Namung nulangkung ti eta kedah dirasakan nulangkung telem. Nulangkung antem kunu ngalakonanana. Cinta mah teu tiasa diatur ku batur. Cinta mah teu tiasa dikira-kira ku jelema sejen. Iwati kunu ngaranana panana ua. Rasa bogoh nu tetep ka diri, anjing dirina nu ngaraoskeun. Nyai gelis nung anak ua, abdi ua. Jadi gamblang nama cindak nama hidup teh nolaknya ka anak ua. Sanes nolak mung abdi mah teu purun margi sanaos kumaha. Kaputra ua tera rausan abdi mah asa kalancik we. Nu yakin asa raga bera rausan te upami kedah ngahiji ngarumah tangga mah. Anaking ua ngangap ka hidup teh geus teu asa jeung jiga nyai. Nah hidup poho deui apanan basa hidup keur sakola di SMP kene. Bareng jeung ua apan di Bandung. Kantenan emut keneh mah ua dugi ka iraha bae oge moal burung emut. Karaos kanya sareng ka asih ua nu pohara ka diri abdi. Nah, atuh wat ayeuna siga nu poho kana ka asih ua jeung ka nyaha ua. Tuki maksud ua, nya mun nya hidep ngarumasakeun ka nyaha ua mangsa ti heula. Mun nya hidep ngaku kolot ka ua hiji kawajiban pikeun hidep mulang tarima ka ua. Nya di antarana hidep kudu daek narima ka cinta anak ua, Buldan. Karunya ka anak ua beurang minangalamun ti peuting muring guling gasahan. Eta cenah inget we ka hidep. Baheula mamureun basa hidep keur di Bandung, basa hidep di SMP. Buldan canaksir, dasa sati hidup leutik kene. Atu anak ua geus sakola keneh deui. Tapi ayeuna dina mangsa hidup geus gede, anak ua geus boga pagawean bari panghasilan leuwih ti cukup keur ukuran. Urang mah bet naksir ka diri hidup. Malah geus kedal ucap majarkeun teh ka jeung teu payu saumur-umur, batan teu laksana ngahiji jeung hidup cenah kitu. Sanaos kumaha abdi mah moal tiasa nyaosan kepala Kang Buldan teh. Moal tiasa nampi pamaksadan ua. Hapunten sakali deui. Nyai. Aya naon ua? Mending oge dae ka anak ua. Lantaran hidup bakal senang. Hayang naon ku ua bakal diturunan. Bakal dilaksanakeun. Malah bisi hayang mobil ge. Ku ua dipangmeulikeun. Pasubrata nyarita bari ngebrehkeun pangbibita ka Yanti. Najan diolo odi bibita. Tetap Yanti dina pamadeganana sasat teu unggut kalinduan teu gedag anginan. Nyarita anger tatag naker. Ua, tong bujeng neme di bibita ku mobil, sanos diolo ku gedong si gerong 40 tingkat. Abdi mah moal kersa. Bogoh ua teu kenging disamikeun sareng harta banda. Bogoh teu tiasa ditukeurkeun ku harta banda. Teu tiasa di bibita ku kasenangan. Bogoh anu murni. Hartosna manusia sajati, cinta murni, cinta sajati. Cinta nu tanpa pamrih, cinta nu teu disarengan ku pangarahan. Be, tiasna keur geuning ibuna. Cek Pasubrata ka Bupati mah. Nya. Dasar. Walon Bupati mah humandeuar. Padulah atawa katelah juragandulah jeung Bumimi. Lain deui ngarasa amekeunana. Ku ayana nu jadi anakna mangsa ayeuna sasat geus ngawiwirang ka diri manehanna geus nyerahkeun kanu jadi kolot para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso.
Sakali kaayaan kitu antukna padulah jadi ambek. Teu asa-asa deui gantawang padulah nyentak ka Nyanti. Janti, maneh montong ngerakeun kolot. Montong ngawiwirang kolot. Cing atuh sakali ieu masih nurutkeun jadi kolot. Turunan saha atuh maneh teh meuni bandel-bandel teuing, ha? Apa? Yanti dicarekan ku bapana bari hareupeun uana lain deui ngarasa tugena. Bat kakaraeun dirina dicarekan lak-lak dasar kunu jadi kolot. Matak hatena asa ancur tugena nyeri hate. Sedih. Dua dampa leungeuna dipake nungkupan beungeut si panon murubut masihan pipi nyegruk ceurik ka nyanyerian. Ri alima teu monggo. Kana kumaha tu apa? Lur mewek kos polon sia. Ya Yanti, munu miharep ka maneh nu sejen teu naon-naon. Kumaha ditampi ku ge bapa moal ngamuk. Ya pan anu ngaboga, anu bogoheun ka hidep teh dulur urang, ku hidep ditampi, sarua we jeung ngabengkakeun hubungan ku keluargaan. Icing atuh sing mikir, ieu sing mikir. Beki komo amarahna padulah nyarita bari aja geler nangtung. Curuk meni bentik-bentik dipake tutunjuk kana beungeut Yanti. Bu Mimi ngarasa watir oge nempunu jadi anak cirik ngading diut alatan dicarekan ku bapana. Jeung memang najan sakumaha ambek nage asa teu pantes. Kudu ngedalkeun amarah hareupeun sema. Gancang harita meper nafsu nu jadi salaki. Bu Mimi nyarita harita teh. Apana parantos atuh isin. Moanya nyeseulan si Nyai payunan uana. Isin atuh ah. Karunya dikasih Nyai na ongko. Lah, seruana. Ya ibu na. Mun budak teu dikerasan eta teh sok tutumaneun. Rasa maneh kolot bageur, rasa maneh kolot tara di kukumaha. Hayoh wangkelang, bedang, teu nurut. Ih, sagala rupi oge ieu moal tiasa rengse ku amek-amekan. Ieu apana? Tos heula ada anak urang teh geus gede. Teu pantes dicarekan lak-lak dasar. Mulai hasilna kalah kacape we ngamekna. Batang hasil maksudna. Gek de padulah diuk setengah ngabebeutkeun bujur kana korsi. Kece serang akang. Kumaha ayi, kumaha geuning bet kieu kajadianana iteh. Heran keur eceu mah. Walon bupati mah murukusunu. Bener. Matakeuna keur mah cing rek dikumahakeun deui atuh. Rek nyarita naon deui ayi Mimi teh iteh. Saruana pasubrata ge teu bisa nyumputkeun kakeuheu jeung kaamekna. Pedah Nyanti nolak kana pamaksudan maranehanana. Hapunten ku kajadian kajantenan dinten ieu. Mung panuhun mugi ulah dianggo manah teuing. Pasihan heula dangka, pasihan waktos. Antawi sabulan atanapi dua bulan mah. Manawi leler emutan pun anak kapayuna mah. Ngahaja leuleuy jeung anca nyaritana Bu Mimi. Sangkan lanceukna jeung dahuanana bisa leler amarahna. Kumaha ibuna geuning kitu cenah teh? Pasubrata neuteup kanu jadi pamajikan. Kumaha apana we ibu mah? Bupati mah anggur masrahkeun kaputusan ka Pasubrata. Ayi Mimi. Abdi Kang. Ayi Dula. Abdi Kang, padulah lalaunana keur nemalanana. Teu naon-naon. Di tempoan heula sabulan. Sugan jeung sugan si Nyai leler manahna. Sugan kemah lilir pikirna. Engke meureunan sabulan ti ayeuna Akang jeung Eceuna malah jeung Sincepna sakalian bakal mungguhkeun deui ka dieu. Kitu ayeuna mah nya. Ayeuna mah kitu anu penting mah. Kunyuk sumang sejak ngiringan abdi mah Kang. Kumaha ye Mimi? Pasubrata ngareret ka Bu Mimi. Teu kinten bingahna ku ayeuna kasauran ti Akang nu langkung bijaksana. Mugi sasihan nu bade dongkap mah. Kayan pun anak teh teu saperos ayeuna-ayeuna Kang. Nuhun bireh Akang paros masihan lolongkrang saheulaanan kapun ana. Pokna Bu Mimi ngarasa bungah ku ayeuna Pasubrata daek nem mere tempo waktu heula. Tapi kade aye Mimi oge aye dulahnya. Seung saupamana sabulan nu baris datang dina mangsana ieu ka dieu. Heuga aya Nyanti sarua keneh jeung aya saperti ayeuna. Wah. Geus meureunan samet dieu urang duduluran. Lain kitu apana? Cek bupati mah bari ngadila ka adina terus menta ka seluyuan ti Pasubrata. Nya kitu teteh lahayna mah geus bulit ongko bisi poekeun di jalan. Jeung bisi Sincep geus balik ti Jakarta na. Iwah urang balik ibuna. Hayu atuh dalila di dieu keur naon atuh matak-matak tugena.
entre paneuteup bupati mah ka Nyanti bari pokna. Eta mah pikiran heula untuk rugina nyanyainya. Nah maning dae ka anak uah bari bakal senangah-nangah ning bari hubungan babarayan urang manyang apanyang apunyung atawa milih nolak bari hidup hirup bakal sangsara jeung dulur pegat regepkeun geura ku hidup. Anak uah pan ka sepohara jeneng boga kalungguhan luhur pangala gede boga mobil sedan leuwih alus batan sedan uah. Macak pantes ka anak uah loba nu bogoheun loba awewe nu naksir loba awewe nu kaedanan bari kaloloba na awewe nu baleunghar awewe nu kolotna jelma jegut jelma kaya barudak awewe na atuh kasebut luhur pendidikanana. Nya kitu anak uah mah heueuh cep buldan pan ka Nyai ge saurang teh bogohna ka Nyai Wungkul ku kitu na uah mi hapenya. Muga hidup ulah salah pilih ulah nepikan mikahayang nu mikahayang diantep heug Nyai mudag-mudag gulian bari tacan karuhan bakal mereka senangan ka diri Nyai moro jula ngalepaskeun peusing ngaranana kaharti meureun Nyai kahartos kapaksa Yanti nemalan bari tumungkul ebre harita para mitra budina alun nguyung cipanon juuh masihan pipi jadi daek meureun nya ka anak uah acep buldan. Bupati mah nyoba-nyoba ngolongan deui ka ayan hate Nyanti para wargi sadaya. Alim. Bupati mah meninggal lengak bakat ku amek para witra sadaya. Sugan teh moal anger kitu jawabanana. Ari teuin teh tetep geuning Nyanti mah dina kaputusanana. Yeuh apalah urang mulang lah. Aye mimi, aye dulah. Sing bener atuh ngawarah budak teh nya ulah sina wangkelang kitu. Ulah sina mawa karep sorangan babakuna mah. Ngirakeun matak jengkel. Leos keluar gejelik bupati mah mihulaan turun kaburuan kebat muru mobil nu dituna sisi jalan tekung silila torojol pasubrata nyamperkeun sedang dilawang pantonga janteng Bumimi jeung Padula Yanti mah katempona duka kamana sanggeus aya tukangan setir gancang mobil di starter gerung maju ngebelesat lumpat mapai jalan desa kebat kawetankeun dina nyetiranana sasat sataker kebek pasubrata teh abong keur amarah. Memawi para mitra keur amek teu meunang nyetir kitu teh akibatna. Geulis cilaka bakuna keur amek keur mabok. Hayu keur mabok teh para mitra eta seueur tingaleueut. Hayu cai herang mah mabok paling bungkang tapi eta para mitra nu ngandung alkohol seueur tingaleueut mabok atuh. Malah tekenging numawi ku agama ge dilarang para mitra diharamkeun malah mah kitu mangga ngaso heula ngaso.
Nyeukeun para mitra yanti harita ngeremaneh di jero kamar. Nyegeruk cerik bari nyuuh kana tumpukan bantal tu genah pohara ku kekecapan nu jadi bapa. Nyeri hate ku omongan nu jadi ua make menta tempo sabulan sagala. Para wargi sadaya, padahal tong boros sabulan para wargi sadaya. Kerianti na jadi tempoan 10 tahun oge moa dek daek kangaran buldan. Tetep nungancik bina tungtung hate ma iwati sukma wigena. Ngan kangaran sukma wigena dirinya yanti bakal masrahkeun raga jeng nyawa. Kasawangku yanti hirup bakal senang tumanina. Rumah tangga bakal harmonis lantaran di dadasaran kusilih pika cinta. Di amparan kusilih pikanya ahnu taya wates wangena. Ari sukma nu jadi implengan ning yanti keur dipieling. Ari tateh para mitra ku yanti. Nu keur dipieling ku yanti ayeuna keur nyuuh di jero kamar luhureun kasur. Ngagugulung bantal jeung guguling harita keur disanghareupan ku inung bapana. Nyatana Bahdira jeung Ambu Emi. Sukma anak abah. Abdi bah, walon sukma hatena deg-degan. Lantaran nu jadi bapa bet siga nu nyaritakeun pohara Dariana ka dirina. Tadi bada balik ti kebon Yanti sukma nyimpang heula ka babaturanana. Ngobrolila jeung babaturanana nya balik ka imah rada buit. Kabeneran inung bapana geus araya di imah padahal waktu tadi init ka kebon. Yanti mah inung-inung bapana keur areubeuh. Dah keur ngahancap paculeun di sawah nu di Ciwaru. Bahdira harita sajeroning yang haripanu jadi anak teh paduduaan tetinggalin padudanana tetinggalin ngelepus terus ulun padudan singit bakona meninyambuang matak seger nyakitu Ambu Eme tingungora tug nepi ka ayeuna geus nini-nini kana nyepah tara elat nu matak katitenan waos nage beureum kulua hanya kitu najan Bahdira katut Ambu Eme kasuk geus aki-aki jeung nini-nini tapi jarak jag keneh malah maranehna sajabati kuat kaduga keneh ngurus pakaya nu maranehanana oge sakapeung sok babantu kanulian kulakuli keur namah-namah resiko dapur ongkoh da kaasup walurat najan henteu ari kaasup sore ngabubur isuk nganggur mah lain aya beja nu kacarima ku abah cenah hidup sok reuleujeung ngajeng Neng Yanti putra juragan dula. Urang babakan beunei nyanya kidul teh sukma muhun ba walon sukma lalaunan dina hatena mangagebeg oge teu sangka manehna nu hubungan jeung Yanti bari sacara susulumputan sieun kanyahoan ku kolotna jeung ku sepuhna Neng Yanti ayeuna bet geuningan geus dikanyahokeun ku bapana geus heubeul teh kikituan teh parantos 3 taun ba 3 taun Bahdira ungut-ungutan ketruk-ketruk ngetrukeun padudan kana asbak awi. Geus kosong tuluy diisian di kubako mole meunang ngaluarkeun tina dompet kulit. Gur diseungeut terus diudud. Meni peureum beunta bangunu pohara nikmateunana. Geuning geus lila euy. Eta ibu ramana Neng Yanti heuh juragan ulah kali Neng Yayu juag bini. Parantos uningan. Pina mah teu acan bah ongko da abdi ge teramang ka bumina. Kitu esok amang sareng sok tepang teh di kebon atawa pi di serang. Da sieun benueun atuh di benuan ku. Mun ka abdi engke ari abdi bade terus terang mah kitu. Oh, geuning kawas lain lalaki make sieun diamek sagara. Bahdira neuteup seukeut anu jadi anak. Pangatacan terus terang teh margi abah sareng Ambu teh acan dipasian terang. Maksudnya pemikan tenan mah Neng Yanti parantos kaluar sakolana. Nami abdi wade wakca balaka ka abah sareng ka ambu kitu ba. Lalawora hidup euy anaki. Bet bobogohan deh jeng anak jalma jegud. Jeng jalma beunghar. Atuh sarua we jeng biit ngedeg-ngedeg pasir jog-jog dari buah loa cecenet mane kiara. Tak itu nu mata ku imun dibandingkeun antara urang jeng maranehanana. Sawa jeung bonteng ngalawan kadu atuh. Mangkani sakanya abah nu jenengan juragan ulah kali juag bibi. Jalma agul ku bayung butut, jalma nu reueusna keur ku kaayaan dirina tah kitu.
namun sanaos kitu perkawi antawis abdi sareng Neng Yanti namun perlos janji bah bakal hirup ngahiji laki rabi disarengan ku rasa cinta sajati. Oh, cinta deui, cinta deui. Rumah tangga teh cukup ku silipi ka cinta wungkul sukma. Tapi aya faktor-faktor sejen anu ngarojong kana kaharmonisan rumah tangga eta. Kakara rumah tangga bakal abadi, bakal tenang tumanina. Ku kolot katingalina teuis ceuli herang mata, lamun sing aya pangrojong tinu jadi kolot ti dua pihak kanana. Ari kitu abah teu satuju abdi micinta ka Neng Yanti. Sukma neuteup ka bapana, para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Sadaya Abah Dira Bapana wah Sukma ngadenge pertanyaan kitu tinu jadi anak kat kalahasiri katemong huntuna ompong geus loba numurag huntuna tibatan nunapel lain teu satuju Sukma ngan lamun bisa mah neangan we nu sejen bari nu ginaha nya anak king neangan nu awe sejen atuh nu satahap jeung urang sababad jeung kaayaan urang da aya pariwasa atuh wajah jeng wajah sedengkeun urang mah syukur taneuh riket kitu. Neangan taneuh riket euy we urang mah. Ceuk ambu emeh nu jempe ti tadi ka karaharita milu nemrong ku omong. Maksud jeung ambah sareng ambu kumaha? Sukma api-api nu tacan ngarti. Sok terangkeun amuna. Lain kalangan henen we atuh. Bah Dira ngagonyak ka ambu emeh nu digonyakna tibang nyerenge. Sarua katemong diompong saware. Baku abah nama geus ngahareuyan teh nya ka kami teh nya. Oh, kami mah sok gergeteun ari teu ngahareuyan ka nya neh jadu. Gergeteun kumaha ari abahna? Gergeteun teh bangbangna sok inget wae kana nostalgia. Masa lalu terbayang kembali masa kita sedang berpacaran dulu di pancuran yang cainya ngagolontor herang ngagenclang. Ari nanaon teh sok ngacaprakna keurnya. Tong dipeling mang sabaheula mah yeuh lantaran sudah berlalu. Ketangnya taya salahna masa lalu yang indah dikenang selalu kitu. Tungtung nabah Dira jeung ambu emeh seuri duanana. Siga nu suka bungah naker para wargi. Dul adalah sukma ge milu nyerenge seuri. Nganya kitu duka kumaha hatena mebet manteng inget bae ka Yanti. Pang-pang nama melang salempang sok sieun mang emeh bebeja ka sepuhna Neng Yanti. Ngabejakeun Neng Yanti jeung dirina. Sukma kapangih di kebon pasir. Sok sieun dibejakeun deui para mitra. Harita teh Yanti jeung manehanna keur ngarobrol paduduaan bari silih otel. Katempo ku Mang Emed.
Harita teh para mitra sukma ngalenyap. Jeng rumasa dirina ngobrol hotel jeng Yanti. Pohara gede dosana lantra eta dipahing pisan kunu jadi kolotna. Lamun sika pangih aya kaayaan kitu, mun pangih ku bapana, bapana Yanti geus pasti meureun Yanti dicarekan, manehna ge pasti kabarerang. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita tuluy amu emeh nyarita. Sukma memang teu salah omongan Abah Hidap teh ye. Leuwih hade hidap ngajauhan Neng Yanti, neangan deui awewe sejen. Rek kaparawan rek rana teu nanaon, rek sahanapeun ge reka nu saumur saluhureun ge teu naon-naon. Nu penting asal urang sababad ka ayan urang jeung urang kitu. Ceuk Ambu Emeh nyarita Darya Naker. Najan kitu sajeroning ngomong teu poho bari ngagilir-gilir sisi. Nah Ambu, Sukma kerung. Lantaran Ambu mah malang salempang si Neng Yanti teu disatujuan ku sepuhna. Hidup teu ditarima ku sepuhna Neng Yanti, kumaha engke mun hidup disia-sia? Kumaha engke mun hidup dihina basa? Nu nyeri teh nu bakal perih teh lain hidup. Lain hidup wae tapi Ambu jeung Abah bakal kaciwit kulit ka bawah daging, Ujang. Waktosna sae perwargi sadaya. Leuwih ka dieu para mitra sadaya carios nyambung. Nu judulna nya eta Duriat Kabawa Ajal. Duriat Kabawa Ajal. Dongeng karangan Koswara. Ayeuna bagian katilu, insyaallah enjing teraskeun bagian kaopat. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.